Mak Atek teh tos hoyong nikah. Sareng monyet. Ya. Ulah, Mak Eh, Atek. kunaha? Amun teh aya monyet kunaha dianak nu kabur. Nu kabur. Keur hamil. Oh, keur hamil buah neangan Mak Atek. Ieu pan ieu anakna ya. Kocak beli macan TV. Sawios. Ah, eta mah Aceh kocak mah bunuh diri. Bunuh diri. Mak Atek eta aya non aya Pak Uju mah toreknya. Aya motor dia aya nu pake ka jero cicing wae. Aduh, aing. Lain bia aya monyet kabur keur hamil. Heeh, keur hamil. Erek minta tanggung jawab ka Mak Atek dah. Nah, atuh kumaha Atek berarti hamilan. Bodoh da jelema jalmi. Oh, ke monyet. Amun geus mah da itu. Monyet gede galak kunaha. Oh, geulis teh monyetna. Monyetna geulis. Lain monyetna geulis teh. Teu.